permusuhan, bahkan pula perkelahian yang sangat sulit untuk didamaikan. Lalu bagaimana pandangan Al-Quran tentang fitnah? Ikhwan fillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Muhammad Saleh Al-Munajid hafizahullah mencoba mengurai, mempelajari ngabejaan ke urang sadayana tentang bahaya daripada fitnah tersebut. Di antaranya yang pertama yang kita ketahui, fitnah bisa diartikan yaitu cobaan dan juga ujian. Al-ibtila'u wal ikhtibaru. Sebagaimana yang terdapat di dalam Al-Quran, Quran surat Al-Ankabut ayat 2, ahasiban nasu ayyatraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia itu mengira bahwa mereka dibiarkan saja mengatakan kami telah beriman, sedang mereka tidak diuji lagi? Maksud wahum la yubtanun adalah wahum la yubtalun, sedang mereka tidak diuji lagi. Demikian tafsir Ibnu Jarir. Ikhwan fillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, gampangna tangka sebut jelema anu beriman lamun teu lulus ujian yang datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Biasa kasebut jalmi anu beriman kalau lolos, kalau lulus. Di antara kita malah bersyukur nikmat, bukan di antara kita malah datang kufur nikmat. Ketika kita itu diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan datangnya berbagai ujian, dengan datangnya fitnah yang melanda kepada kita semuanya. Nyesek kana dada, nyesek kana ulu hati, nyesek kana angan. Ketika kita mendengar adanya hoax tersebut, adanya isu tersebut, padahal kita tidak bertindak, padahal kita tidak berbuat. Mari kita terima datangnya ujian, datangnya fitnah yang sedang melanda kepada kita semuanya. Atau mungkin pula kita sedang dihinggapi oleh penyakit, oleh bencana, oleh kecelakaan dan lain sebagainya. Kita sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu kahiji dulur, lajeng anu kadua, naon adi maksud fitnah teh, yaitu memalingkan dari jalan kebenaran dan menolaknya. Wahjarhum ayyubtinuka am ba'di ma anzalallahu ilaika. Dan berhati-hatilah kamu terhadap mereka supaya mereka tidak memalingkan kamu dari sebagian apa yang telah diturunkan Allah kepadamu. Terdapat dalam Quran surat Al-Maidah ayat 49. Al-Qurtubi rahimahullah mengatakan maknahu yasudduka au yarudduka. Maknanya adalah menghalangimu dan menolakmu. Ikhwan fillah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, pintu hidayah itu datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sudah berupaya untuk memberikan satu jalan,
mana yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, mana jalan yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah tertutup hatinya, naon anu dibejakeun, naon anu disampaikan, anu diajak, seakan-akan itu mengejek menurut mereka. Capek weh nu aya, kesel weh nu aya. Teu kurang-kurang sabarna. Tapi tetap ketika mereka belum mendapatkan datangnya pintu hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, mereka itu belum menemukan jalan apa yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ihwan fillah dilajengkeun. Berkaitu masalah fitnah ieu. Anu katilu nyaeta bisa oge diartikeun dina Al-Qur'an nyaeta siksa. Dina Quran surat An-Nahl ayat 110, "Summa inna rabbaka lil ladzina hajaru min ba'di ma futinu." Dan sesungguhnya Tuhan pelindung bagi orang-orang yang berhijrah sesudah mendapatkan siksaan. Maksud futinu adalah mereka disiksa. Kalau sudah datang pintu hidayah kepada kita semuanya, ulah loba kasieun. Seakan-akan rezeki itu tertutup, seakan-akan kita tidak punya teman, seakan-akan kita itu merasa dikucilkan, seakan-akan kita itu merasa diasingkan oleh orang lain. Sehingga kita itu merasa tersiksa. Teu bisa kukumaha teu walakaya pisan. Ihwan fillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah menjanjikan kepada kita semuanya untuk memberikan perlindungan. Allah loba kasieun. Itu janji dari Allah Subhanahu wa taala. Anu biasana tara di sasarung, ayeuna di sasarung. Anu biasana tara di kopiah, ayeuna di kopiah. Anu biasana tara nganggo acuk koko, ayeuna nganggo acuk koko. Anu biasana edan, ayeuna azan. Anu biasana judi, ayeuna ngaji. Geus kapok cenah. Kamari digerebeg waktu judi online, waktu judi ayam. Haji motor minta ditebus 3 juta rupiah. Geningan kitunya jadi jelema liwar, jadi jelema badeg teh siga bangsa teh lompatan. Pas begitu datang aparat penegak hukum teh. Nalika tobat kumaha? Nalika minta ampunan kumaha? Nalika mengakui dosa-dosana kumaha di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Ingat, Allah baris merek perlindungan. Kalau kita itu mau bertobat di hadapan Allah Subhanahu wa taala ketika pintu kebenaran itu datang kepada kita, nu jadi indung lewe, nu jadi bapak cerik, anu jadi aki ngagabruk ka incuna. Jang alhamdulillah daek geningan kamu sholat, daek geningan ka masjid. Teu kudu dicepret, teu kudu diteang. Disamper ku baturan enak mah geningan alhamdulillah ujang teh embung. Diajak ulin teh enak mah alhamdulillah ujang teh teu daek. Padahal mah boh isuk boh berang boh sore boh petinggal misalkan disamper teh geus paur weh. Tindak pergaulan zaman ayeuna.
Ikhwan fillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini janji dari Allah. Ketika kita merasa tersiksa dengan datangnya fitnah yang melanda kepada kita, semuanya Allah baris masihan perlindungan kepada kita. Orang dilajeng. Ikhwan fillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nu kaopat naon deui hatosna tina Al-Qur'an nu kalebet fitnah teh nyaeta bisa diartikan syirik sareng kekufuran. Wa qatilun hatta la takuna fitnah, dan perangilah mereka itu sehingga tidak ada fitnah lagi. Al-Baqarah ayat 183. Ibnu Katsir rahimahullah menjelaskan fitnah dalam ayat ini ialah ayyu syirkun, yaitu syirik. Jadi fitnah bisa diartikan syirik. Naon maksudna, kumaha maksudna? Ikhwan fillah anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Yuk diantara kita jangan sampai nimbulkan nafsu syahwat anu singgahkan kita itu tauhidnya masih diragukan. Kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala itu geuning masih keneh sasar. Geuning masih keneh percaya kana tahayul kana khurafat. Geuning masih keneh lompat kana dukun. Geuning masih keneh percaya ka mantra kana jampe. Kana ilafat, kana ilham, kana wangsit. Katanya minaz zulumati ila nur. Orang tah yang hanjak tina kegelapan menuju kepada cahaya yang terang benderang. Ulah setengah-setengah atuh pame kitu mah. Nu kasebatna bebesol, nu kasebatna jimat. Piceun. Ulah nepi ka masih kena dipiara eta keris teh. Jalmi anu percaya ka Allah sareng Rasulna geus teu kudu ngamandian ari malam Jumat. Nu kasebatna pusaka. Masih kene kana percaya animisme sareng dinamisme. Percaya kepada roh nenek moyang yang masih punya kekuatan gaib. Masih percaya kepada benda-benda yang dianggap keramat yang juga punya kekuatan gaib. Cenah mah eta batu teh, eta keris teh, eta bedog teh, eta samurai teh, eta arit teh, eta palu teh, eta tombak teh. Kerja mana mah? Ayeuna ge masih kena osok mere perlindungan kepada kita. Cokan nembongan. Cokan nulungan. Hal-hal yang seperti itu merupakan satu pemahaman primitif zaman baheula. Anu jelas-jelas kita yang punya keyakinan yang berdasarkan kepada Al-Quran dan juga sunnah Rasulna geus piceun kayak kena sepertos kitu teh. Ulah masih kene disimpen handapkeun kasur. Masih kena disimpen di padaringan. Disimpen na gudang.
kumaha cenah ieu teh masih kene musim paceklik dan bisa kene nyawa dak nyambat cenah abdi mah cenah gitu. Ya Allah, mari di antara kita kepercayaan-kepercayaan kepada khurafat seperti itu, tahayul seperti itu jauhi. Karena memang muslimnya sekarang ini lagi musim kemarau. Air yang mengalir yang datang kepada kita itu sangatlah sedikit sekali, sedang diatur. Percayakan kepada pemerintah yang memang sedang berjibaku, sedang bekerja keras, tekudu demo orang KPM Subang. Asal timbul kesadaran sareng pengertian di antara kita, semuanya saja insya Allah kita bisa bercocok tanam, dak lapar-lapar teuing badina. Oh, gitu. Masih kene cek paripawasna di padaringan aya bias keneh mah. Kayak deui ulah nepi ka sasar pada akhirna mah kita itu. Ikhwan fillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, no kalimat naon apakah fitnah dina Al-Qur'an teh nyaeta terjatuh dalam kemaksiatan dan juga kemunafikan. Nauzubillahi min dzalik. Yunadunahum alam nakum makum qalu bala walakinakum patangtum anfusakum. Orang-orang munafik itu manggil mereka orang-orang mukmin, saya berkata, bukankah kami dulu bersama-sama dengan kamu? Mereka menjawab, benar, tetapi kalian mencelakakan diri kalian sendiri. Al-Hadid ayat 14. Al-Baghawi rahimahullah berkata, awqatumuha fin nifaqi wa ahlaktumuha bisti'mali al-ma'asi was-sahawati. Maksudnya, kalian menjerumuskan diri kalian sendiri ke dalam nifak dan kalian binasakan diri kalian dengan melakukan kemaksiatan dan juga mengikuti syahwat. Dina tafsir Al-Maraghi ngajelaskeun gampangna kieu cindekna Pak Bu. Keur aya di alam dunia, urang teh babarengan. Salat maghrib berjamaah, salat isya berjamaah, salat subuh berjamaah, salat duhur berjamaah, salat asar oge berjamaah. Bapak netepan duha abdi duha, bapak tahajud abdi tahajud. Bapak maca Al-Qur'an abdi maca Al-Qur'an, bapak ngos abdi oge ngos. Bapak lo ke impakna sedekahna zakatna nya kitu deui. Sim oge sok ngeluarkeun impakna sedekahna sareng zakatna. Bapak umrah abdi ge umrah, bapak haji. Sami mawon abdi oge haji. Tapi Allah henteu salah. Innamal a'malu binniyat. Sungguhnya segala amal itu kembali kepada niatnya. Niat kita ikhlas tidak. Ridho henteu, kapaksa henteu, ujub riya takabur henteu. Hayang katembong ku batur henteu. Hayang kapuji ku batur henteu, hayang kaalem ku batur henteu. Hayang disebutna pahlawan henteu, yang disanjung henteu, hayang dipuja-puja henteu. Hayang diacungkeun jempol henteu, hepot oke mantap henteu. Allah baris ngabedakeun, Allah bisa ngabedakeun mana anu ikhlas, mana ujub riya tabu kasebutna jalma-jalma anu munafik teh. Anu sok hoyong disebut arana teh dermawan. Geus dicontohkeun ke zaman Rasul. Nalika orang-orang saleh meninggal dunia dijieunkeun patung. Sapoe deu poe sabulan 2 bulan, satahun 2 tahun menang mulut tahun-tahun eta patung teh mah disembah. Da kasebabna cenah kitu cek masyarakat teh keur hirup teh eta teh jelema anu nyieun kahadean sigana masuk surga lamun urang boga pamenta kepada Tuhan yang ada di atas sana, wasilah perantara ku anjeunna
bisa dijamin badan pameta urang teh baris dikabulkeun. Mangkarunyakeun anu maotna. Cantang tuh salamet diri urang sareng anjeunna. Ditambah migawe di antara kita satu kepercayaan yang sehingga dengan demikian itu menimbulkan kemusyrikan. Jadi ikhwan fillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala bisa oge fitnah, kaasup, kaartina lain kemusyrikan hungkul. Bisa diartikan kemaksiatan sareng kemunafikan di antara kita tina masalah bab ibadah mah. Nauzubillahi min dzalik. Astagfirullahaladzim ya Allah. Palebah dia mah kita harus berbanyak istighfar. Kahoyong mah ya Allah. Amal ibadah kita itu bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadage nguping Pak, kamari sehatna tadi ngantunkeun innalillahi. Sok aya dina keurnya hate teh semoga bekal acan gitu. Lamun misalnya sepertos kitu ku Allah dipanggil teh. Nang nguping Pak tegering-gering acan tadi anjing. Ada dak kenging serangan jantung we kamotna. Dicangcerikan ku keluarga sareng ku tatanggana da kalu gitu. Bu, kade bunya jadi pelajaran jadi ibroh. Abdi di negara entah berantah da kulantaran punten Ibu ku menjamurna Bang Emok, Bu. Karunya nu jadi bapak jadi salaki. Lain hiji lain dua tetangga di negara entah berantah teh isu mangkat, borang mangkat, sore mangkat, puting mangkat. Aduh. Isu pasar pagi. Siang barudak dinia, sore pasar sore. Nya kitu putingna aya orsel. Sing horeng diudag-udag, Bu, ku Bang Emok, Bu. Lagi isuk hese, berang hese, sore hese ditagih puting, abdi dikedor Pak, dan lengkap acan pirang terang Bapak, abdi njulos sanju istirahat tuh diganggu wae ke Bapak geningan. Telepon atuh Bapak, rem teleponna Bu. Kadenya teu gaduh teu boga matang maksakeun, batur boga kulkas hayang boga kulkas, batur boga mesin cuci hayang boga mesin cuci, bagur motorna ganti milu hayang motorna ganti sagala. Batur HP-na ganti milo hayang ganti HP-na tong kadinya bunyi gitu. Karunya si AA hayang ambekan teh heungap sigana teh komun misalkan disada ngik mun kitu kumaha tah Bu budak keneh geus heungap ambekana ulah nepi ka kitu wayahna. Ya, gitu kan dasana loba pamen tati pamajikan. Uslah dah hirup babarengan nya sing narimahkeun. Ya wan fillah anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala urang lajeng ka nu kagenep. Naon anu dimaksud fitnah di dieu nyaeta samar antara kebenaran dengan kebatilan illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Jika kalian hai para muslim tidak melaksanakan apa yang telah diperintahkan Allah niscaya akan terjadi kesamaran antara kebenaran dengan kebatilan di muka bumi dan kerusakan yang besar. Al-Anfal ayat 73. Ikhwan fillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita tetap harus bisa membedakan mana yang benar, mana yang salah. Mana yang hak dan juga mana yang batil. Bu, bungkus tamah tertulis Bu siga komik isi nama racun kade. Ya, hati-hati gitu. Dan soalnya narkotika sudah berupa sirup, Bu.
Ya, itu. Bungkus nama si gamari mas sermu. Jero nama eta teh kasupna narkotika jenisna Bu didagangkeun eceran. Botolna siga teh capoci, teh botol, Sprite, Fanta, Coca-Cola. Nu sapalantar kitu pokona mah aya anu berupa plastik. Aya juga dalam kemasan yang lainnya. Kade Pak Bu. Ya, di retail, di mall, di swalayan, ulah asal cabak wae Pak, baca, Bu, baca. Numpuk cenah gitu botolna teh alus cabak asupkeun kana keranjang, cabak asupkeun kana keranjang, cabak asupkeun kana keranjang. Dibaca heula. Ya. Misalkannya tulisan halal, alhamdulillah. Kade, da tulisan haram dina oge. Ya gitu kan. Karena pas begitu ku ibu nu ka bumi dah haus, mabok kana teh sakeluarga. Ulah kitunya. Ya. Dan itu terjadi. Yang dirawati Allah Subhanahu wa taala, pemerintah memperbolehkan. Dan itu diresmikan, dilegalisasi. Produk-produk seperti itu dijual ke pasar. Kecuali yang ilegal, kecuali misalkan yang tidak resmi. Temenang eta mah. Ari sampo mah Pak, ari polet mah Pak, campurai miso mah Pak, masih katinggal kene. Gitu kan? Ya, jang da apa-apa mah. Teu beuki anu kitu mah alhamdulillah. Nan kade ulah asal calaputnya, Bu. Ulah gampang nyandak. Nah, bisi kena katipu. Sekarang sedang disamarkan mana yang hak, mana yang batil, mana yang benar, mana yang salah, mana yang boleh kita konsumsi, mana pula yang tidak thayyib dan juga diharamkan menurut agama. Hati-hati. Kalau misalkan bisa ditanggung mah, bisa didorong mah, bisa dijingjing mah, asup ka imah-imah. Ya, apalagi sekarang kan sudah bisa online segala. Langsung pesan, COD. Kan gitu, bisa jadi mampir ke setiap rumah-rumah kita. Ikhwan fillah, anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, urang lajeng. Naon anu dimaksud fitnah dina Al-Qur'an teh? Nokatuduh nyata penyesatan. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika minallahi syai'a. Barang siapa yang Allah menghendaki kesesatannya, maka sekali-kali kamu tidak akan mampu menolak sesuatu pun yang datang daripada Allah. Al-Maidah ayat 41. Makanya kita suka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, tetapkanlah aku dalam agama-Mu. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Sieun. Kalau misalkan di antara kita anu kamari amin bareng, aya nama geuningan ngadu kartu. Geus teu salat. Paur, kalau misalkan di antara kita kemarin mah nu inum teh sekoteng, anu diinum teh bajigur, anu diminum teh kopi, anu diminum teh enteh, besti, teh manis, misalnya seperti itu. Nama geningan yang diminum teh adalah sejenis alkohol. Karena goyah imanna teu kuat, datangna fitnah, datangna ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Aya tulisan kalahnya, elehnya, teu bisa bersaingnya, liarnya, mabok bareng yuk. Tong aneh Pak, Bu, muncul sekarang kafe-kafe seperti itu. Ya,
Alhamdulillah kalau misalkan yang dijual adalah produk-produk yang bersifat halal, di balik itu kalau misalkan yang dijual entah di negara mana, warung kopi mana, kafe mana adalah produk-produk yang bersifat haram, itu membahayakan generasi muda di tempat nongkrong. Jadi kalau misalnya di antara kita nempoknya gitu kan, sakep masuk karunya barudak berambut pang, acak-acakan, awut-awutan, siga nu teh marake baju karo leuheuh, karo kemo gitu kan. Aya di parapatan pamanukan, ya di bawah flyover, aya di lampu merah. Ya. Ya Allah, mudah-mudahan di antara keluarga kita, di antara anggota keluarga kita, di tetangga kita tidak ada yang seperti itu sampai sesat. Jauh dari nilai-nilai dan juga dasar-dasar agama. Ulah nepi kadinya, ya Allah. Itu yang tidak kita harapkan. In hiya illa fitnatu qatidlu biha man tasa wa tahdi man tasa. Itu hanyalah berupa fitnah, berupa ujian, berupa cobaan yang datangnya dari Engkau, ya Allah. Engkau sesatkan dengan cobaan itu, dengan fitnah itu, dengan ujian itu, siapa yang Engkau kehendaki, dan Engkau beri petunjuk, beri hidayah kepada siapa yang juga Engkau kehendaki. Quran Surat Al-A'raf ayat 155. Pak, jadi misalkan jelema edan kabeh nya henteu nya, Pak. Jelema sinting kabeh nya henteu nya, Pak. Aya kan nu daek adan-adan kene, nu daek komat-komat kene, masih aya kan anu salat berjamaah kene. Di antara kita masih ada yang mau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, memenuhi panggilan dari Allah Subhanahu wa taala. Walaupun juga yang kita ketahui ada di antara teman kita, ada di antara tetangga kita, ada di antara saudara-saudara kita anu masih ya sasar jeung sesat jeung jauh dari pemahaman jeung nilai-nilai dasar agama. Musim pilpres loba jelema anu taat. Musim pilpres loba jelema nu soleh. Musim pilpres loba budaya-budaya yang bersifat religius keagamaan. Bubar pilpresnya bubar deui jauh deui ka mushola ka masjid. Ayeuna nyaketan waktosna ka pilkada. Ditembongkeun ku Allah Subhanahu wa taala teh geuningannya pantes. Pangaosan rutin penuh deui. Salat berjamaah penuh deui. Anu nyarumbang laloba deui gitu kan. Eta bermaksadnya ketika nanti di akhirat Allah dibadakan mana anu jelema bener-bener ikhlas, ana di antara kita ya Allah mudah-mudahan tidak yang tidak ikhlas dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. No ikhlas aus surga. Jelema munafik mah geuningan diasupkeun ku Allah teh ka neraka. Ikhwan fillah anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, urang teraskeun nu kadalapan. Naon anu kasebatna fitnah teh nyaeta bisa oge diartikeun pembunuhan oge penawanan. Wa idza darabtum fil ardi falaysa 'alaikum junahun an taqsuru min salati in hittum in ayyabkinakumul ladina kafaru. Dan apabila kalian bepergian di muka bumi, maka tidaklah mengapa kalian mengqasar salatmu jika kalian takut diserang orang-orang kafir. An-Nisa 101. Dalam tafsir Ibnu Jarir disebutkan tafsir ayat ini adalah hammalahum alaihim wa hum fiha sajidun hatta yaqtuluhum aw yasiruhum. Serangan orang kafir terhadap kaum mukminin sedangkan mereka dalam keadaan salat, maka sujud
saat sujud hingga orang-orang kafir tersebut membunuh kaum mukminin atau menawan mereka. Tafsir Ibnu Jarir. Ikhwan fillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sedang terjadi fitnah. Sedang terjadi pembunuhan, sedang terjadi penawanan terhadap orang-orang muslim. Itu maksudnya. Aya nu keur salat dibakar. Aya nu keur salat dibacok. Aya nu keur salat dihabak ku pentungan. Aya nu keur salat dipaling HP-na. Aya oge nu keur salat digerem sagala. Aya oge nu keur salat ditembak sagala. Mungkinkah kabar itu benar? Mungkinkah berita itu bisa dipercaya? Sehingga bisa menyulut emosi umat Islam. Ombok. Ngobrol jeung sabaraha ustaz memboga duit mah Pak Asep hayang ka Palestina teh. Nan hanjakal teu boga duit dan gitu. Kejelah pemerintah Indonesia mah bersikap moderat gitu kan. Tapi kita yang terbakar emosinya selaku umat Islam dosian ngalawan ya kaum penjajah. Dah kita pernah dijajah ratusan tahun baheula gitu kan. Nyeri hatena dijajah ku negara batur ditindas ku negara batur teh. Saha negara teh yang merdeka, maka dengan Palestina mah ya gitu kan, rakyatna, kaum dermawanna, tokoh-tokoh pejuangna anu pertama mengakui kemerdekaan di Indonesia. Nyatos tuh Pak, jihad fi sabilillah tidak hanya melalui qital, tidak hanya melalui perang. Ya, kita di Indonesia juga masih banyak lahan jihad yang bisa kita siapkan, yang bisa kita lakukan, yang bisa kita amalkan. Tapi juga kan kebantuan kemanusiaan terus dari Indonesia itu kan mengalir untuk duka dan juga nestapa bangsa-bangsa yang terjajah, yang juga ingin merdeka, yang berdaulat, yang ketika beribadah kepada Allah ulah nepi ka lamun nya gitu kan ditewak, lamun nya dibeulem, lamun nya ditembak, lamun nya diusir sagala. Musolahna, masjidna diruntuhkan, dibakar, dibom sagala. Sedang terjadi fitnah, sedang terjadi pembunuhan, sedang terjadi penawanan terhadap umat Islam, dan ini merupakan salah satu ujian yang datangnya dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Mampu tidak kita menghadapi fitnah tersebut? Makanya ikhwan fillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di ketum pimpinan pusat nitip ka jamaah boh pilpresna, boh pilkadana geus teu dosa nu dipilih. Pesan secara moral anu nyaah ka agama. Nalika urang adan teh teu hese. Nalika urang qomat teh teu susah. Nalika urang berjamaah teh teu kudu dirajia sagala. Sampai ancaman pistol jeung bom sagala. Urang tenang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, itu yang kita harapkan. Siapapun nanti yang akan menjadi pemimpin di Indonesia, termasuk juga di Provinsi Jawa Barat dan juga di Kabupaten Subang. Urang lajeng ikhwan fillah anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, nu kasalapan. Fitnah oge ikhwan fillah bisa diartikan nyata perselisihan pendapat dan tidak bersatunya hati mereka. Lau kharaju fikum majadukum illa khabala wala aw da'u khilalakum yabgunakumul fitnah. Jika mereka berangkat bersama-sama kalian, niscaya mereka tidak menambah kalian selain dari kerusakan belaka. Dan tentu mereka akan bergegas maju ke muka celah-celah barisan kalian untuk mengadakan perselisihan di antara kalian. Maksud
dari yabghunakumul fitnah adalah mereka menjerumuskan kalian ke dalam perselisihan di antara kalian. Ya alhamdulillah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ulah sorak siga balanda wae baheula ku cara di PDF impera ngayakeun adu domba nalika batur mumusuhan nalika batur teu akur nalika batur silih ngewa nalika batur bangkrut nalika batur eureun usaha nalika batur teh dalam keadaan hancur lebur. Gerakan pemurdatan terjadi nalika di antara kita lepas ta'awun, kasih sayang, dedek nulungan, dedek kebantuan. Kalah ka, nahina kalah ka, ngajuhan kalah ka, mencemooh, cep dulur tiamah, gerbeunghar mah daratan. Loba pamenta, loba kahayan. Nalika ayeuna geus bangkrut geuningan. Datang. Geus teu hayang amprok-amprok aja. Jangan seperti itu di antara kita. Ulah wa ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Dan janganlah kalian berserikat, berkumpul, tolong menolong dalam dosa dan juga permusuhan. Akhirnya kamu sholat teh ngurangan, kamu masjid teh ngurangan, jamaah teh. Geus teu daek adan-adan acan, geus teu daek ngaji-ngaji acan. Geus jauh. Geus tara hadir. Memisahkan pengajian rutin, memisahkan pengajian umum. Misalkan ada disampur oge geus sembuh. Ulah nepi ka kitu. Ayo di antara kita. Silih tulungan, silih aja. Cari solusi bersama-sama. Jangan sampai di antara kita itu menimbulkan fitnah kepada orang lain yang sehingga dengan demikian orang lain itu hancur karena fitnah kita. Apalagi di antara kita sesama muslim, ya Allah. Menikah tega pisan. Ulah siga Fir'aun. Ulah siga Fir'aun. Koma ulah siga Fir'aun. Cek panesehatna, tukang sihirna, ya Fir'aun. Mana bakal digantikan ku keturunan ti Bani Israel. Matang misalkan ayah, ibu-ibu, ngandung nepi kang lahirkeun keturunan Bani Israel, kandasa kemana nepi ka mautna. Allah nulungan Nabi Musa alaihi salam. Jadi batur maju teh ulah ke Firaun mah. Misalkan orang boga rasa sidik pidik batur maju ulah berarti orang teh boga hate siga Firaun tah. Ulah si batur maju teh. Baruna geus kitu tah. Dinu sejarahna. Kalah ngahalangan. Lompat ka dukun, kanya nyerian, dagangna kaelehkeun ka saingan. Kanya nyerian, kairna kaelehkeun ka saingan. Kanya nyerian, usahana kaelehkeun ka saingan. Yuk bareng-bareng maju. Silih rangkul. Jadi masjid teh makin pinuh anu berjamaah teh. Nu hadir ka pengajian teh makin seueuran, anu impak nu sedekah nu zakat ge alhamdulillah. Jal-jal. Darah ratang tegulu penta teu diketuk paluna teu kudu assalamualaikum teu kudu mawa kotak amal teu kudu mawa ngap
Fastabiqul khairat, berlomba-lomba menuju kebajikan. Nalika misalna keur ngabangun pirakang wakaf tunai. Nu mampu 5.000, nu mampu 10.000, nu mampu 15.000, nu mampu 20.000, nu mampu 25.000, nu mampu 100, nu mampu 1 juta, nu mampu 10 juta. Cumbangkeun infakna sedekahna. Keur kemajuan orang sadayana. Insya Allah baris Allah diganti harta kita itu, amal kita itu, jihad fisabilillah kita itu, asalkan orang yang kahadean niat ikhlas karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ulah nurutan taktik liciknya siga ya kaum kufar, kaum kafir anu nandasa anu pernah ngajajah ke Indonesia. Maka siasat liciknya itu DVD perang ngadu dong loba contoh tina sejarahna badak sekolah arfalun misalnya tirnate jeung kidore kan seperti kitu diantara diadukeun aja ya akhirna mah bisa tah dijajah geus lemah mah ku Belanda. Ulah gampang kahasut ku batur, ulah gampang kafitnah ku batur. Hati-hati. Ihwan fillah anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Nu ka-10 nu kasebat fitnah nyata gila biaidikumul maftun. Siapa di antara kalian yang gila? Al-Qawaid 6. Maksud maftun di sini adalah gila. Sok karunya punten ningali jelema anu sinting teh, anu gelo teh. Tapi da kumaha? Ya, ketika datangnya fitnah dari Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Bu kuat punya Ibu. Insyaallah kuat punya. Asal Bapak tong nyandung ya, Pak. Wah. Wih, nyandung dia. Asal seiya sekata enggak apa-apa, Pak. Sapa pahit sama manis, hayu, Pak. Neng ridho. Gitu, ya. Itu. Tapi neng tadi lo misalkan bapak nyandung moal Bu, insya Allah. Ya, gitu kan. Bapak imam neng jadi makmum mangga. Suamiku adalah surgaku. Ya, gitu kan. Indahnya wahai kebersamaan suami sareng istri. Mapah sareng komo nengna lebih kehamil mah ditanya teneng saberasa sih majang 3 majang 5 majang 8 alhamdulillah borojol deui nu ka 8 cenah gitu banyak anak banyak rezeki daek Bu reuneuh deui Bu kader-kader jihad Bu ya untuk lanjut estafet dakwah gitu kan kita siapkan insya Allah siap nengnya siap gitu Allahu Akbar potong sieun rezeki dibere ku Allah ya gitu kita harus siap ya gitu kan makanya sekali lagi jangan sampai di antara kita itu disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nu terakhir ya bisa diartikan kata Ibnu Hajar rahimahullah berkata wa yu'rafu ma murad haitsuma warada bisiyaki wal ini dan dimanapun kata fitnah disebutkan dapat diketahui maksudnya dari konteks kalimat dan petunjuk-petunjuknya. Fathul Bari juz 11 halaman 176. Fitnah bisa diartikan bermacam-macam. Tapi paling tidak di antara kita yang sama-sama belajar, yang sama-sama taklim pada kesempatan kali ini, mudah-mudahan itu semakin mendekatkan keimanan kita dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang insya Allah kita akan semakin bertambah wawasan kita, pengetahuan kita dan juga keyakinan kita terhadap Al-Quran dan juga sunnah Rasulnya. Mohon maaf kalau misalnya ada kata, ada bahasa, ada ucapan yang kurang sepantasnya disampaikan. Tapi
dari lubuk hati yang paling dalam Cadalin adalah berharap bahwa di antara kita itu kalau misalkan meninggal dunia itu mendapatkan ridho dan juga ampunan serta dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi